Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dzis syafa'at. Wa ala alihi wa sahbihi dzawin nufusiz zakiyat. Amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aynama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Al-ayat. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mautu baghtatan. Al-hadits au kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puja puji urang sami-sami panjatkeun ka Gusti Allah nu Maha Suci. Shalawat teriring salam tercurah kepada junjungan kita Nabi besar urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, tabi'in, atba' tabi'in. Hadratal mukarramin, segenap para alimil ulama, para asatid, para ustad, para guru ngaji, para santri teristimewa, ka guru simkuring, kakersana Kiai Haji Pepen Ghazali, kakersana Kang Badru, kakersana Kang Haji Muhlis, kakersana Kang Rasmin, kakersana Abah Hasan, oge Kang Nana, Kang Hawasi, Kang Ajo, teu hilap ka sepuh urang kolot urang Abah Haji Ar Hasan. Kita doakan senantiasa beliau-beliau Allah berkahkan ilmunya, amin. Allah panjangkan umurnya, amin. Allah sehatkan jasadnya, amin. Serta mudah-mudahan senantiasa Allah lindungi fid dunya wal akhirah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Sepuh bini sepuh segenap tokoh masyarakat, tidak lupa seluruh aparatur pemerintah nu hadir nu teu hadir, kita doakan mudah-mudahan senantiasa mereka Allah berkahkan hidupnya fid dunya wal akhirah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Teristimewa segenap jemaah tahlil malam 40 atas nama Ibu Hajah Halimah binti Asmat binti Samad. Mudah-mudahan nu hadir penting ayeuna asup ka surga, amin. Mudah-mudahan nu hadir penting ayeuna jadi ahli surga, amin. Mudah-mudahan nu hadir penting ayeuna nu geuringna jadi cager, amin. Anu deng-dengna jadi lempeng, amin. Nu bloon jadi calakan, amin. Anu balangsak jadi sugih, amin. Anu tilok ngaji jidek ngaji, amin. Mudah-mudahan orang kabehan diri Tuhan Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Teristimewa sahibul musibah, keluarga almarhumah Ibu Hajah Halimah binti Samad. Mudah-mudahan segenap keluarga besar, baik suami anak-anakna incuna ku Gusti Allah ditambah-tambah kekuatan, ditambah-tambah keberkahan, serta senantiasa bisa terus ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, maka satu di antara takdir yang pasti Allah takdirkan kepada kita, hiji di antara keputusan nu pasti Allah putuskeun ka urang, hiji di antara kepastian pasti Allah pastikan ke urang adalah kematian. Betul. Urang kabeh pasti bakal nu ngora, nu kolot, nu loba hutang, nu main TikTok, nu main slot, modal. Sing ade main slot judi karang. Betul. Aya di dieu main slot. Tunjuk beungeutna coba. Main slot pai.
Maka seluruh manusia pasti bakal mengalami satu fase kehidupan yang dinamakan dengan kematian. Mang orang bakal paeh mang, betul. Maka satu di antara zikir yang paling hebat ngarara sakit orang bakal paeh. Teu kudu zikiran naon, teu kudu zikiran segala macam, geus cukup ngerasakeun bakal paeh sedep. Naik mobil zikir baca 33 kali, bakal paeh, bakal paeh, bakal paeh, bakal paeh. Dek hes baca 33 kali, bakal paeh, bakal paeh, bakal paeh, bakal. Keur main slot. Bakal paeh, bakal paeh, bakal paeh, bakal paeh. Aya lewat cewek cantik kurang deketan. Inget dina hate bacakeun 33 kali, bakal paeh, bakal paeh, bakal paeh, bakal paeh. Moal tulus asana. Maka itu salah satu zikir yang paling hebat, merasakan bahwa kita bakal mengalami kematian. Urang bakal maut mang. Karena sesungguhnya hirup lamun teninggalkeun pasti ditinggalkeun. Betul. Lamun teninggalkeun pasti ditinggalkeun. Aya nu anakna ninggalkeun bapana pandeuri. Aya nu bapana teh heula anakna terakhir. Pamajikanna teh heula salakina pandeuri. Aya nu salakina teh heula pamajikanna pandeuri. Maka tergantung undian di Gusti Allah. Andai kata urang maut aku pasti bakal datang ke urang. Teu kudu sieun sabab kabeh bakal maut. Anu ngeri mamang poho ka Gusti Allah. Atawa kieu mamang boga pamajikan geulis. Haji pamajikan paeh teh heula. Atawa mamang paeh teh heula pamajikan mamang geulis keneh. Mending mana? Lamun mamang paeh teh heula tengetan mang. Mamang paeh teh heula. Bikang mamang geulis keneh. Mamangna paeh. Pamajikan geulis keneh. Mamang di jero kubur kan nyeuleuh ka luhur. Begitu dijeuleuh pamajikan dilalaga ka tukang ojek. Makanya geulis keneh. Oh, mamang nyelak di jero kubur. Rohna teu tarima naik ka luhur. Cicinglah di tangkal jamblang. Jadi kuntilanak. Bukan kematian yang harus kita takutkan, tapi bekal apa yang bakal kita bawa menuju alam barzakh. Bekal naon nu urang dibawa ke alam kubur. Sedangkan yang Allah pertanyakan, lain imah nu bagus, lain mobil nu mewah, lain harta benda nu ambalaya, lain sawah nu hektaran. Tapi yang Allah pertanyakan, seluruh titipan yang Allah titipkan kepada dia, baik istri mereka, anak-anak mereka, bahkan dirinya sendiri, awakna sorangan ge bakal ditanyakeun ku Gusti Allah. Ibadahna, hartana, leungeunna dipake naon, sukuna dipake naon, sedengkeun rugi jasa ketika Allah tanyakan tangan kita unggal poe main slot. Man buka slot. Oh ya Allah. Masya Allah. Maka para jemaah rahimakumullah, menyikapi krisis moralitas yang tadi guru kita bicarakan, bahwa emang benar alam dunia ini sangat-sangat luar biasa, krisis moralitas. Masa budak leutik kuari geus bisa YouTuber, betul? Umur 3 tahun jadi YouTuber, umur 4 tahun geus bisa nyieun konten mah. Umur 4 tahun bisa nyieun konten, bapak kolotna dek paeh dijieun konten. Hai guys, bapak kolot kulat tereh modar guys. Siranya udah endeg-endegan guys. Umur 4 tahun, Masya Allah. Maka krisis moralitas, salah satu yang bisa menjawab tantangan moralitas, krisis moralitas adalah pondok pesantren, betul? Maka untuk menjaga masa depan anak-anak kita, generasi anak-anak kita, titipkan mereka di pondok pesantren. Lempangan mangka kobong, sina mondok di pondok pesantren, sina cicing di kobong, kang teresep di kobong mah bali rombeng. Justru itu indahnya pondok pesantren. Dek modern silahkan, dek salapi mangga. Yang paling hebat salapi, naon sebabna? Karena fokus untuk mencari ilmu agama. Lempanglah anak di pondok pesantren salapi. Masya Allah. Sedari kecil mereka didik ku guruna, ti leutik keneh geus dididik ku guruna, wau jeung Gusti Allah. Bayangkeun ku mamang leutik keneh, mang santri ti leutik keneh. Umur
10 tahun, 11 tahun, 12 tahun cicing di Kobong. Ketika masa-masa muda Badrun mah anak muda 12 tahun jadi gangster, 13 tahun jadi gangster, mereka santri cicing di Kobong. HS dina balai bari nangkuk asal udah nge-es ceriknya nah. Ditanya ku budak, "Si aku naon cerik?" "Kajepit aing." Luar biasa santri. Apakah santri tidak punya hati? Atau santri ge boga hati mah resep ka awewe atuh normal, ja santri ge jelema lain yang listrik betul. Santri ge bogoh ka awewe atuh bogoh, tapi mereka tahu percuma nyaran awewe ari teu daekeun mah. Maka mang santri bakal Kobong lain nyaran awewe, nyaran ilmu. Budak sekolah lelempang naik motor nagih luar biasa, motor ninja. Yang motor ninja. Pan kos kieu motor ninja mah. Ban hareup leutik, ban tukang gede, nongkeng jasa. Budak sekolah the power of putih abu-abu. Handap abu-abu luhur putih, dempetan cowok jeung cewek naik motor lewat ke mang santri. Apakah mang santri jadi hate? Moal. Cek mang santri hampura aing teu kabita. Pan teu kabita atau emang aing mau jomblo. Karena mang santri tahu tujuan hidup, lain sakadar dek bebenean gampang. Lamun mang santri geus hayang, andai kata mang santri mereka geus hayang nyaran awewe, ulah-ulah nu remot nu geulis ngantri kabeh hayang ka mang santri, betul. Naon sababna? Cinta ditolak, tasbih bertindak. Dibacakeun ke mang santri. Idz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wa syamsa wal qamara ra'aitum li 11 kali Kang. Dibacakeun ke mang santri, ditiupkeun ka cewek, cuy. Ternyata tetap teu daekeun. Lain salah hiji bareng beungeut mang santri serviseun. Kudu diservis. Masya Allah. Tapi mang santri lain eta mang tujuanana isuk-isuk ngaji, berang ngaji, sore ngaji, beting ngaji, mantap. Isuk-isuk salat, berang salat, keur badung-badungna santri subuh kaberangan qodoma pasti dilaksanakeun. Betul. Sabajingan-bajinganna santri subuh kaberangan moal lewat Kang sanajan jam 8 pasti salat bae. Usolli fardhu subha subuh dan duha, Allahu akbar. Ya Allah, hebat mang santri. Nya nama eueuh pikiranna naon? Nya nama ngaji. Matak mamang beruntung ketika mamang punya anak yang mondok di pondok pesantren. Bagaikan kita menyimpan investasi yang terhebat dalam hidup kita. Urang boga anak cicing di Kobong boga investasi mang. Kapan bisa kita buka itu investasi? Ketika mamang asup ke jero kubur. Misalkan anak mamang di Kobong amal ku ilmu deket jeung Gusti Allah. Ketika anak mamang min alamati sa'adah termasuk manusia yang bakal ke surga, dipanggillah ke malaikat ridwan. Ceng ke dieu. Siap. Mang santri naik Vespa di surga. Anu disalahna poe Senin hirup poe Sabtu. Tumpang. Mang santri ke surga. Oke, daftaran aya bener aya. Begitu dekat surga dilawat. Cek mang santri. Malaikat ridwan. Aya naon ceng? Oke, ari abah di mana? Ji, emang abah saha? Mang Haji anu. Orang mana? Orang Sukamulya. Oke, teangan malaikat di surga. Lamun aya keur kasuk, eueuh moal. Diteangan lah ke malaikat Ridwan. Make Google Map. Ceng, eueuh garah. Teangan deui. Di searching di Google. Eueuh, ceng. Coba teangan. Dina neraka aya meureun di dinya. Diteangan lah ngawea Ridwan ka malaikat Malik. Begitu ngawea can dibales centang hiji. Malaikat Malikna keur haliu. Nemakan jelema. Teh dibales-bales dibuka. Aya naon wan? Ieu neangan Mang Haji anu di dinya eta eueuh. Nu mana? Ceng aya fotona teh eueuh, aya kirim fotona ku anakna ka neraka sok dikirim. Via WA. Begitu diteangan ngaran eta beungeutna eta dina neraka mun aya bejaan. Oke, siap. Diteangan punyana.
Begitu diteangan ngaran aya dipotokeun ku nyana, jepret dipoto, kirimkeun. Cek bener tah henteu? Bener ieu. Keur naon Abah dina neraka? Keur main selot. Belon Abah. Waduh. Ya Allah ya Rabbi. Bejakeun ka Abah ka surga kitu ceuk ulah. Cek malaikat-malaikat teu meunang, jadi geus aya bagianana. Cek anakna malaikat Ridwan tengetan bae. Kula mah moal asup ka surga andai kata orang tua saya teu asup ka surga. Pan bisa kitu cek. Malaikat Ridwan kan kula baheula mondok, Abah teu ngabeukelan. Teu nyahoan malaikat Ridwan mah kula cicing di pasantren sabaraha sawah, sabaraha petak sawah nu leungit. Gabah sabaraha kintal nu leungit, duit sabaraha juta nu dipake. Kontrakan sabaraha nu dijual demi kula hayang bener sanajan Abahna dengdeng. Sanajan Abahna ahli maksiat min alamati syaqwa, tapi anakna min alamati saadah nyana nungguan di lawang surga, nungguan bapana asup ka surga. Cek malaikat Ridwan teu bisa cek. Cak anakna bejakeun malaikat Ridwan ka Gusti Allah. Mun kula teu ka surga dieudeuk-eudeuk surga. Sengke. Cek malaikat Ridwan, bejakeun Gusti Allah Gusti. Aya naon malaikat Ridwan? Lain ieu aya jelema sengke Gusti. Orang mana orang Sukamulya asana Gusti ieu. Orang Cikupa deukeut pasar. Emang kunaon? Nyana hayang ka surga, nyana ahli surga tapi bungeun ka surga. Emang kunaon mun ka surga nungguan bapana? Emang bapana di mana? Bapana di neraka. Kenaon main selot? Ternyata dengan barokah anak cicing di pondok pesantren, kolot ahli maksiat bisa kabawa senang mah. Iya, bisa kabawa senang kolot ahli maksiat andai kata mamang boga anak-anakna ahli ibadah. Berapa banyak anu kolotna ahli maksiat ternyata kabawa mulia menjadi anak ketika anakna ahli ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun urang teu sanggup pikeun nyiaran ibadah kuari jeung geus Allah ngaji kagol teu pernah pengajian haliwu atau anak urang pikeun coba ge di pondok pesantren. Di dieu seueur pondok pesantren alhamdulillah di Kang Nana aya, di Kang Badru aya, di Abah Pepen aya, mangga silahkan pilih pondok pesantren. Titipkeun anak-anak urang, lempengkeun anak-anak urang. Hook jasa kuari. Umur 15 tahun jadi gangster. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. 15 tahun kuari bergelut dalam dunia internet. Maaf, internet tidak pernah salah. Cuman kurang bijak mempergunakan, betul. Internet hebat untuk sekedar mencari khazanah keilmuan dalam internet sangat luar biasa. Tanyakan di internet, bab waris, bab faraid internet bisa jawab. Bab fikih internet bisa jawab. Ulah-ulah hukum agama, tanyakan sempak Ronaldo nyahunya. Internet nyahuan, Masya Allah, luar biasa. Tapi ketika kita kurang bijak mempergunakan internet, maka bagaikan pedang yang bermata dua, bisa membunuh generasi anak-anak urang, bisa membunuh generasi anak-anak urang. Kuari maleman meuli kadaharan ge make HP, pakai GoFood, betul. Meuli kadaharan tinggal cicing doang satu klik GoFood. Masya Allah. Dek ngirim barang gobok. Ndek naikeun naon karang kana ieu teh kana bok teh kana barang. Go delivery kuari loba jasa. Aya Gojek naik ojek. Tinggal klik doang. Kebal-kebal aya Gotan. Nyaran ustad make aplikasi. Ngeri jasa mah. Agama bukan sekedar seperti itu. Pendidikan, ayat pendidikan bukan sekedar ilmu tapi akhlak. Karena di atas ilmu ada akhlak. Di atas ilmu ada adab, lain sekedar nyaran ilmu. Ya ilmu mah di HP gak bisa. Tapi akhlak guru-guru kita yang mereka bawa dari gurunya, yang gurunya bawa dari gurunya, nyampelah kepada para sahabat, nyampelah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar mencari langsung dari baginda Rasul mau nyampe mah. Wow ge henteu di kanjeng Rasul, sajaman ge henteu. Maka butuhlah perantara sahabat di para ulama. Maka andai kata kita meninggalkan para ulama, laulal ulama, maka sesungguhnya andai kata tanpa peran ulama, manusia kal bahaim seperti embe-embe. Maka para jamaah rahimakumullah,
Persiapkan generasi yang akan datang. Budak-budak leutik urang ulah diabur teuing mang. Budak leutik ulah diabur teuing. Coba geh titipkeun ka Kobong, Masya Allah indah jasa. Santri makan santri dina awakna sok aya koreng saeutiknya. Buduk, cenang, bisul, kudis, kurap, kutil dan lain-lain. Eta teman mang santri, maaf itu mang santri tandana keur dipikanya ku Gusti Allah. Dicoba ku Gusti Allah kakuatanana. Andai kata orang nyeuleuh mang santri tanpa aya proses seperti itu, bagaikan kita melihat langit bintang. Nyeuleuh langit bintang resep. Percis nyeuleuh santri budugan. Maka santri budug bagaikan langit tak berbintang. Teu indah betul. Naon sababna bukan sekedar ningali kana zahir santri mah budugan, tapi lihatlah masa depan mereka 15 tahun yang akan datang. Di Kobong boleh santri budugan, di Kobong boleh santri korengan. 15 tahun yang akan datang ketika mang santri geus balik ka imah masing-masing, Masya Allah leuwih parah. Mang santri mah datang ka lembut lain deui, atuh lain deui teger jasa mang santri datang ka lembut. Isuk-isuk hees, beurang hees, penting hees tatangga puyeng. Are eta sih gaweana di mana? Pan mang santri mah teu gawe-gawe, usaha teu gawe teu pagawean he. Perlu diketahui santri setiap sholat duha sajadah dibukakeun duit nang pokokan. Nu sugih. Nu susah mah. Tapi keyakinan mereka mang santri mah ka Gusti Allah yakin jasa. Gawe atuh hayu teu gawe mangga silahkeun, tapi yakin ka Gusti Allah. Itulah yang guru-guru mereka tanamkan di pondok pesantren. Gering ti Gusti Allah, cager ti Gusti Allah, maut ti Gusti Allah, hirup ge ti Gusti Allah, ya kabeh dijieun ti Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal ti Allah bakal balik ke Gusti Allah. Maka orang di alam dunia jangan pernah mempertontonkan apa yang Allah kasih lebih kepada kita. Sabab kabeh ge ti Gusti Allah. Sugih urang atuh ti Allah. Susah urang atuh ti Gusti Allah hakikatna. Maka kadang-kadang aya jelema sombong, cek Tuhan Syabdul Qadir awalhu nutfatun wa akhiruhu jifatun. Manusia mah awalna diciptakeun dari setetes cai mani, dijieun tina cai mani, dijieun dari setetes cai mani awalhu nutfatun. Nu sugih cai mani, nu susah cai mani. Aya jelema sombong naik motor PCX, bau gagah jasa, kacamata hideung. Tatangga keur lewat hampir ditabrak, tunjuk beungeutna cai manis ya. Aya nu sugih sombong jasa, mentang-mentang sugih, jaker susah mah teu sombong, begitu sugih panton make gerbang. Make satpam 18. Imahna 10 tingkat. Paling handap garasi, kadua kamar, WC paling luhur. Asal ngising menceret di jalan. Sugih jasa, sombong jasa, tunjuk beungeutna cai mani. Nu sombong teu meunang sombong, cai mani anjeun. Awwaluhu nutfatun, awal penciptaan manusia cai mani. Wa akhiru jifatun, akhirna urang jadi bangke. Imah ditinggalkeun, mobil ditinggalkeun, sawah ditinggalkeun. Naon urang bisa dibanggakeun? Mobil rebutan keluarga, sawah rebutan keluarga, tanah rebutan keluarga. Seluruh yang kita tinggalkan jadi rebutan keluarga. Kabeh keluarga raribut ngurusan warisan, kabeh keluarga ribut ngurusan peninggalan. Tinggal urang cicing di alam barzakh, cicing di alam kubur penuh dengan penderitaan. Nauzubillah, subhanallah min zalik wa min zalik. Maka teu meunang sombong di alam dunia. Carilah ilmu pikeun salamet dunia, pikeun salamet akhirat. Lempanglah, berangkatlah anak-anak kita ke pondok pesantren ke insya Allah. Atawa teu sanggup pesantren jahaliu atuh titipkeun di majelis taklim, cenah ngaji. Alhamdulillah di Masjid Al Ikhlas aya pengajian malam Selasa. Alhamdulillah ibu-ibu aya pengajian hari Rabu, pemuda pengajian malam Senin. Itu luar biasa, bikin mendidik moralitas anak-anak dan keluarga urang. Pemajikan titipkeun di pondok pesantren mah, lamun teu bisa titipkeun di majelis taklim. Poe Rebo cenah ngararaji. Naon sababna loba jasa bikan udek-dek WA-an bae. Pamajikan main Facebook segala macam.
panengeunah jasa beureung lamun mamang boga pamajikan bulan Ramadan dek lebaran cak pamajikan ka salaki ka aya naon nok maka teu kudu dibelikeun baju bagus teu ngantik dibelikeun sendal hebat teu ngantik dibelikeun nanaon nu penting mah kakak daek puasa kakak daek salat nu jadi pertanyaan bikang kos kitu aya teu di dieu oh sedap jasa kan mangnya asal dek lebaran bete menta nanaon masya Allah indah jasa kan hati ngomong asal adem nu mah tak salaki dek nu di imah nyerang bae ka salaki bau sirah jadi suku jadi sirah diserang ke pemajikan lamun lebaran teu dibelikeun baju 3 lapis dipencit di imah salaki terzolimi ya Allah ya Rabbi maka loba bikangna gemuk salakina kuru eta salakina diserang ke pemajikan mata kudu ngaji pamajikan nok siang ngaji aing teu sanggup mapatahan sia sieun aing ka sia geus ngaji bae di guru tuh sia ngaji pamajikan ngara bageut ngan kadang-kadang loba deui salaki nu haram jadah ari ngarok sampurna mil kopi mah moka cino ari mere goceng kan bloon oh wayah mancing mamang 8 jam setengah meuli lauk 10 kilo ditendang diempang dipancing menang hiji belontan teu saha lamun cek urang mah ieu mun cek urang ieu kan di imah hebak mandi ieu beuli lauk 10 kilo pasangkeun di bak mandi pancing ku sorangan geus urang seubeut eleh urang tinggal diserok doang jelema edan juga mah lamun kos kitu mancingna teu masalah mah henteu nanaon mamang meuli lauk di pemancingan ya di mana bae tenden di bak mandi urang dipancing ku sorangan atuh elos nu teu meunang ge mamang meuli lauk 10 kilo ditenden di kolam dipancing menang hiji mun teu beunang nu sasana keur bandar pan ieu teh boga kolam ieu untung eta termasuk judi mamang teu meunang ku situ atuh terserah eta mah terserah ngan di akhirat lamun mamang keur mancing dina neraka misalkan ya ustad dah lewat di dia ya Kang Nana sadena lewat ditanya ke urang dia Kang Nana tulungan sorry tidak kenal mancing bae sih maka berjemaah rahimakumullah sing hade urang salaki benerkeun anak benerkeun pamajikan benerkeun loba jasa kayak urang usaha mah silakeun karena agama tidak pernah melarang mencari nafkah yang halal bahkan salah satu di antara jihad na akhir zaman mencari nafkah yang halal kesangna bae mamang mencari nafkah yang halal keringatnya mereka Allah ganti bagaikan mereka berjihad fisabilillah tukang es lelempangan kesangan digantian Gusti Allah asal daek ibadah ka Gusti Allah oh sok tukang es ge asal azan ke masjid HS teu salat mah keringat mereka Allah ganti teu masalah sangat teu masalah karena Allah nakdirkeun seperti itu nu usaha bae di pabrik silahkeun tapi jangan lupakan ibadah ka Gusti Allah aya jelema gawe di pabrik tetangga pula orang rajeg gawe di pabrik di daan mogot lempang di rajeg setengah genep berangkat balik gawe setengah 9 penting selama 30 tahun lamun nyana paeh kesal jasa malaikat begitu dibuka rekamanana lempang isuk balik sore macet deui kesal malaikat ge teu rame cing malaikat macet deui mang gawe mah silahkan usaha teu naon yang pertama akurkeun jeung aturan Gusti Allah nomor kaduana tetep urang ibadah ka Gusti Allah jangan pernah kita tinggalkan gawe di Columbus misalkan ataupun gawe di Cinglung gawe di pabrik begitu lonceng sip hiji jam 12 berarti istirahat teng keluar di pabrik aya 2 tempat hiji warteg kedua musola pilih mana coba pilih mana perut mengatakan warteg serang duluan lempang ke warteg sabab cek hate engke gedeung mantas dahar pasti salat cek hate lempanglah ke warteg dahar horeng dahar loba jasa bek beres dahar lempang kamu salat hees apa salat ternyata kamu sholat hees doang ya Allah ya Rabbi sholat mah
Urang salat nang rapih sesuai jeung aturan agama. Ajikeun salat urang ka guru-guru urang, ulah sembarangan ja salat aya aturanana yang sesuai dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang salatna diajikeun sesuaikeun jeung para ulama anu nyampe ka Kangjeng Rasul. Salatna ajikeun. Usahana ge diajikeun, usahana dibenerkeun. Laku lampah kehidupan sehari-hari oge dibenerkeun sesuai jeung Kangjeng Rasul. Ngarah salamet hirup urang dagang mantep. Deuk ngabm ge coba ge deuk ngabm pemuda. Kuari geus pati eueuh alhamdulillah. Kula menjadi hate boga babaturan di Cianjur nyana boga santri. Santrina ninggal gara-gara ngabm. Santrina ninggal gara-gara ngabm. Megat truk naik kana truk ngecelek ka handlap kalindes ke ban tukang. Ninggal saha tanggung jawab wallahu alam. Ngan guruna datang ka kadinya di hate nelponlah ka kula. Cak guruna babaturan kula. Kang aya naon? Mun akang boga barudak santri sing hade ulah ngabm kula datang ka kuari geus hampir genep bulan nyeri hate leungit-leungit. Boga santri ragrag ngecelek kalindes sanajan maot mah pasti bakal tapi prosesna ongkos menang tangan. Ya Allah ya Rabbi kalindes kuban toronton ya Allah. Makasih haden ngabm coba ge ngabm na bersyariat. Aya toronton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Supir truk abdi bade ngabm. Mangga karak naik mun teu mat antep teu bae. Ieu pan di tengah jalan bos kieu. Di tengah jalan toronton cek mau bolu meureun. Oh, toronton mang lain bolu masyaallah masyaallah. Budak leutik toronton di pegatan ya Allah ya Rabbi masyaallah. Kumaha lamun supina teu katenget teu kanyeuleuan ataupun remna blok deuk kumaha coba urang. Ulah nang tangan ari mot mah bakal tapi ulah nang tangan mau. Walaupun lamun Allah geus naklikeun teu mah teu bae ngan kita makan deukeut jasa sababna. Makasih ngade ngabeng masyaallah rugi jasa. Kula keur nongkrong di Cilomok jeung pun guru almarhum almangkulah sore-sore kurang lebih jam 4. Tekebel aya tamu datang orang gembor nyana minta cai ka abah. Bah minta cai keur saha? Keur adik kula. Kunaon? Nyana di rumah sakit. Kunaon di rumah sakit? Dibejakeunlah kronologisna. Cek eta jelema adik kula stres kan, frustasi hirupna kunaon frustasi. 15 tahun nyana muriang. Bengek, TBC, paru-paru, penyakit jero aya di nyana kabeh. Haju, nyana teu tahan teu narima. Akhirnya nyana mengakhiri kehidupan dengan cara minum baygon dicampur autan, diseduh kena gelas. Kotrek. Karak diinum satengah kabur ka panggih. Beungeut geus hejo, suut geus ngabudah. Dicokotlah gegeraan, ditenden di rumah sakit sari asih sangyang. Nah, kuari minta cai. Ngan aya anehna cek nyana. Begitu geus saminggu dirawat di rumah sakit, ku dokter dicek, ternyata TBC na bager, bengekna cager, haju paru-paruna ge cager. Matak mun aya urang suka mulia geuring TBC, paru-paru jeung bengek obatna insyaallah oh ya Allah. Lamun Allah geus nakdikeun pas formulana mah atuh salamet bae walaupun betul. Tapi urang mah teu meunang kos kitu mah. Jarin Superman urang mah betul. Urang mah biasa-biasa bae, urang mah cicing di makom syariat. Cirina makom syariat, lamun lapar, lamun haus, lamun atel, lamun ngantuk, lamun mules. Eta alam syariat. Satungtung awak butuh kene kadahar, satungtung haus hayang kacai, satungtung lamun mules kudu ngising, satungtung lamun ngantuk pasti hees. Eta mah makom syariat kene. Geus bae nu biasa-biasa bae urang salatna salat bae. Teu meunang sosoheureun ninggalkeun salat bae. Teu meunang wawalian salat bae sabab di makom syariat. Atuh usaha gawe silakeun jamaah ge makom syariat. Sanajan teu mustahil sangat kawasa Allah. Seger tanpa nginum, seubeuh tanpa dahar, anakan tanpa proses hubungan. Ya salaki, ya pamajikan, cak salaki, nok buka baju, nonggeng, ngadoa-doa anakan moal. Sanajan Allah kawasa nyeun anak tanpa proses hubungan. Kangjeng Nabi Adam alaihissalam
Allah ciptakan tanpa proses hubungan suami istri. Nabi Isa alaihissalam Allah ciptakan tanpa proses hubungan suami istri, lahir ke alam dunia. Tapi orang makan butuh, iya masjid ka surga hayang ngomong doang ka surga moal. Cek syariat jauh jasa mah, ya Allah mudah-mudahan ka surga, salat tilok, ngaji tilok, kapagawean hees, selot beuki, mancing osok, kira-kira surga ka neraka. Cek syariat jalan urang asana deket kana neraka, betul. Maka lakonan jalan syariat hayang ka surga, tayangan jalan surga, ngaji jalan surga, salat jalan surga, silaturahmi jalan surga, jauhan jalan neraka, ngomongkeun batur jalan neraka, hasud ke batur jalan neraka, judi jalan neraka, zinah jalan neraka. Ari ka surga hayang, ari jalan neraka dilakonan deuk iraha ka panggihna. Maka ti ku ari lakonan jalan surga, jauhan jalan neraka, salamet insya Allah. Maka para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, salah satu di antara jalan surga yang paling hebat birrul walidain, berbakti kepada orang tua, bageur ka kolot tingali indung urang. Masya Allah, mereka lah malaikat tak bersayap yang Allah turunkan kepada keluarga kita. Indung urang indung keur hamil genep bulan 7 bulan beteung melendung hees serba salah, cangkeng panas, tonggong nyeri, nang karak kos kubah masjid, nang kuban eungap, nyangigir panas, teuneunaheun hamil 7 bulan, mamang di jero senang-senang. 9 bulan dilahirkeun, ngalahirkeunlah proses kelahiran anak. Begitu proses kelahiran anak, 240 urat Allah putuskan. Taruhan anak nyawa indung urang. Mun teu hirup pae. Cek indung lebih baik aing pae penting anak salamet. Jeung teuing aing mah geus kolot, ceng aceng bae nu kaluar sing salamet aceng. Mereka mengorbankan nyawa mereka, indung mah mengorbankan nyawa. Anak dilahirkeun ke alam dunia. Maka salaki mun pamajikan keur ngajuru sing hade salaki baturan pamajikan. Sising-sisieun pamajikan, ngarah naon ngarah bisa ngahargaan pamajikan. Ngarah bageur ka pamajikan, ngarah nyaah ka pamajikan, ieu mah salaki pamajikan di smackdown ku salaki. Bageur mang ka pamajikan, diusapan, diplastikan, dipiceun. Pamajikan bageur urusan pamajikan, ulah galak ka pamajikan. Tingali lamun keur proses melahirkan mereka. Ketika pamajikan keur ngalahirkeun salakina cicing cekelan pamajikan bacakeun kana bun-bunanna alam nasyrah laka sadrak, insyaallah qalaqna lahirna lancar insyaallah. Lamun cek bidan nok ngeden salakina ilu ngeden atuh lahir henteu ngising salaki cicing sisieun pamajikan, proses kelahiran, proses antara melepas anak ataupun melepas roh, nyawa taruhan. Ketika orang keluar dengan salamet ayalah wajah kebahagiaan. Coba bayangkan lamun ngalahirkeun anak teu normal, aya nu digunting bae, aya nu disesak digunting, aya nu divakum disedot, make sedotan debu disedot, aya nu dikorek-korek bae. Ya Allah ya Rabbi, pamajikan luar biasa. Mereka bertaruh nyawa untuk kelangsungan hidup anak-anak kita. Lahirlah ke alam dunia anak urang, ceurignya anak, ya Allah ya Rabbi. Bungah indung diurusan anak disusuan. Maka dihormatilah oleh Allah wanita yang sedang menyusui. Lamun tengah peting pamajikan keur nyusuan teu ngatik dititah salat tahajud. Setiap satu tetes air susu yang istri kita minumkan kepada anaknya, satetes cai susu nu diinum ku anakna bagaikan mereka salat tahajud 100 rakaat. Masya Allah, eta karak anakna, eta karak anakna. Masya Allah luar biasa. Hudang tengah beting bagaikan tahajud nyusuan anak, isuk-isuk anak nangising diombehan, anak nadek sakola disiapkeun, minta ka bapana, Pak minta bakal tuh ka emas ya, Pak hayang ngising tuh ka emas ya, tah hayang mandi, Pak hayang mandi tuh ka emas ya. Indung mah dikesek terus-terusan, betul. Maka wajar bagi seorang suami hargai istri kita, hormati mereka, bikang lewat hormat gerak. Hormati pemajikan orang, hormati mereka, karena mereka lah sababnya aya lahir anak ke alam dunia.
Seluruh manusia hebat terlahir dari rahim-rahim wanita yang hebat. Seluruh manusia yang hebat terlahir dari rahim-rahim wanita yang hebat. Lahir di seorang wanita awewe luar biasa. Maka perjemaah rahimakumullah, wajar lamun indung urang derajatna 3 kali dibanding bapak urang. Ummi karak abi. Indung, umuk karak abu. Indung 3 kali ka karak bapak. Indung karak. Berarti bapak sabaraha? Mana? Derajat indung mah 3 kali bapak, sebab mereka berinteraksi langsung dengan anak kita. Cai susu nage kan dijieun tina darah. Lamun budak urang loba disusukeun ku susu asi indungna nyana sadarah jeung emakna. Maka lamun dititah nurut ku mana? Ceng, nyileuk. Ceng kaditu berangkat. Lamun dititah nurut, lamun digerokeun nyileuk, sabab darahna kuat di anakna. Kuari mah budak disusukeun anak make susu formula. Haju susu formula dijieunna tina sahab. Matak wajar mun anak urang digerokeun teu nyil, sabab anak anak sapi. Indung urang mulai nyana ngurusan leutik keneh sakola di modalan, usaha di modalan, kontrakan digadekeun, dek masantren ge di modalan, dek gawe di modalan, dek kawin di pana disiapkeun, lemarina disiapkeun, pajenganna disewakeun, tendana disiapkeun. Luar biasa indung berkorban dengan urang. Maka hargai mereka. Indung aya keneh samperkeun ke urang. Beruntunglah ketika urang masih keneh nu aya indungan. Mengpeung aya keneh indung urang, hargai mereka. Menta cai ka indung sama minta cai ka kiai. Bohong make udang-udang, bohong make sorban, bohong make jubah ketika mereka tidak menghormati orang tua mereka. Ulah harap diberkahkeun ku Gusti Allah. Ulah harap diridhoan ku Gusti Allah. Indung mah malaikat tak bersayap. Memeh minta cai ka ustad datang ka indung urang. Mak, aceng dek gawe mak, doakeun ku mak. Mak, aceng dek sakola mak, doakeun ku mak. Mak, aceng mak dek nyen imah mak, doakeun ku mak. Masya Allah datang ka indung. Cek indung na ka dieu, ku aing doakeun. Indung doakeun anak make perasaan. Kang, teu bisa jampeun ge. Naon anu mah bisa? Nu indung urang bisa jampekeun bae. Di isi namat kajeun naon bae ka dieu tuh si aceng. Allahumma barik lana fi ma razaqtana sunatan. Puh, indung ku si aceng. Insyaallah anakna beuki dah. Salah jampu dahar bae. Maka make doana urang ngarti, jenting bahasa Indonesia, jenting bahasa Sukamulya, jenting bahasa Cikupa tapi ngarti. Ceng, kumaha dijampe ceng, sing salamet, sing barokah, sing bagja. Eta geus hebat jasa. Doa indung geus nu mana ngarti bae doana teu ngantik doa bahasa Arab, bahasa nu indung ngarti. Dibawa urang, menta cai ka indung, masyaallah, mulyakeun indung urang. Di dieu mah eco deket jasa. Deket eco indung atuh kali-kali ajakan ka Citra ka eco. Mak ka eco, mak ka eco. Dibawa ku anakna ka eco naik motor. De eco ditinggalkeun. Kata limong nyana di ditu. Anak urang mah senang-senang ajakan mang habis poin. Coba mah urang dipoto mah dapun kuda mah. Bu masih gak kuda horeng. Anak indung urang ajakan kali-kali mah ari bikang urang boh rasa jasa asal lebaran biasa lebaran dibelikeun emasna ge 50 gram ari indung urang teu sagram-gram acan. Kadang-kadang pamajikan mah keur ngorakeun jikan keur ngorakeun nya make gelang. Make gelang ge kadang-kadang dipakena satahun sakali doang. Bener kan? Lebaran doang. Usolli sunatan Idul Fitri Allahu Akbar. Dek nyohar doang. Coba ge urang ka emas sedekah nya ka pamajikan nya ka indung mah aceng boga milik mah. Ieu keun mah bisi deuk meuli emas silahkeun deuk dahar ge masalah keur naon bae ge ku mama. Ji ceng sia bisa amat jakandal amat duitna. Ih alhamdulillah mah barokah manang nipu mah ieu mah masyaallah. Ieu keur mama sugan bae barokahnya mah nya. Main slot mah meunang mah ya Allah barokah mah fid dunya wal akhirah mah ieu main slot jeung mancing mah meunang jasa. Katelak sia indungna di akhirat.
Bere nu halal mah tina kesang sorangan nu halal itu lebih Allah hargai daripada Allah haram, betul. Allah mah teu butuh mewah, nu penting mah akur jeung aturan Gusti Allah geus hebat jasa. Indung urang mulyakeun lamun aya keneh. Kang jamana geus seueuh Kang, Ibu Halimah teh qadimu geus aya di alam barzah Kang. Deuk kumaha kami sebagai anak-anak Kang? Birrul walidain tidak pernah terputus. Salah satu janji baginda Rasul ketika almarhumah meninggal, 3 perkara teu diputuskeun ka anjeunna. 1, sedekah jariah, sedekah-sedekah yang telah beliau sumbangkan ke masjid, ka tetangga, ka dulur baraya dan sebagainya, terus ngalir selama bisa ngalir jariah. Wakila di tafsiran wakaf. Nomor keduana anu moal putus. Nomor keduana ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu-ilmu tentang ngadekor nu dititipkeun ka anakna, ilmu tentang kebaikan nu dititipkeun ka dulurna, apalagi seorang kiai, seorang ustaz, terus baik kebaikan mereka dalam segi ilmu terus ngalir ke almarhumah. Nomor katilu anak-anak soleh yang senantiasa mendoakan orang tuana. Anak-anak soleh nu bakal nyambung pahala. Lamun nyaah ka mak warimah lain meuli cau cicing muka yasin haju kirimkeun Fatihah pikeun mak. Mun eueuh jarahan atuh kuburanana. Saminggu sakali ieu mah jarah setahun sekali. Bojog geus jangkung. Begitu datang ka makam kuburan orang. Ari kuburan emak di mana? Nyaho baheula mah di dieu. Pinuh kuruyuk, pindah beureum emahnya. Cikeun mah kontrakan. Atuh moal pindah di kuburan. Urang mah bae tilok jarah pohoan. Otak jarahan saminggu sakali. Bersihan ku urang, auran masyaallah. Cicing plek hareupeun kuburan mah urang. Merenung tentang kebaikan indung urang. Kang hayang zikir tawasul silahkan tawasul. Kang teu bisa teu kudu tawasul, kulhu sabisana, bolak-balik kulhu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. 100 kali teu nganti make doa, teu nganti make tawasul. Kirimkeun pasti datang ke kuburan. Naon sababna? Amalul walad, amalul walid. Apa yang anak lakukan pasti bakal nyambung pikeun mana di jero kubur. Cicing bae urang, bolak-balik maca kulhu, pahalana datang yakin mah. Beusi aya nu ngomong teu datang bejakeun ka kula, datang yakin jasa. Lamun teu percaya nyana paeh ku kaing didoakeun. Pasti datang ka kuburan. Sanajan teu make isol, sanajan teu make isol. Kang isin atuh masa kula makanya pamajikan. Deuk ngadoa ka emak, masa teu ke ilah dorot. Mang teu kudu make ilah dorot langsung bae geus pasti datang. Apalagi pakai ilah dorot, pakai alamat. Orang cicing kieu doang ke kieu ye, mamang kieu ye. Itu tengger mamang cicing. Oh, so. Al-Fatihah geus datang. Cek mana itu keresakan amat ieu. Teu jelas ieu. Keur kitu ge datang jasa mah. Urang salat teu make iso atuh datang ka emak. Seluruh kebaikan yang anak-anak mereka lakukan datang. Nyuguhan cau, nyuguhan kue, nyuguhan cai datang ka indungna. Lamun kebaikan cau disuguhkeun, cai disuguhkeun, Kang lamun ciu kumaha? Maksiatna ge jariah bakal ngalir ke jero kubur. Amal bagus bakal bagus, amal jorek bakal jorek. Amal bagus atuh datang bagus, amal jorek atuh datang jorek. Maka tinggal pilih urang, apakah kita bakal membebani mereka dengan dosa-dosa kita? Apakah urang bakal ngahampangkeun nyana dengan amal-amal urang? Maka robah urang, apakah urang deuk nganyarikeun kolot, apakah deuk ngahampangkeun kolot ti kuari robah Gusti. Horeng indung luar biasa, cicing di hareupeun kuburan, beureumkeun panon urang, rasakeun ku hate, kenanglah kebaikan beliau. Cak urang Gusti dilahirkeun ku umat, di urusan ku umat, di modalan ku umat, di isangan ku umat, di pandian ku umat, di modalan ku umat. Gusti kula can bisa malikeun kahadian ka emak, kuari emak di jero kubur. Gusti kula mah teu hayang naon Gusti. Hayang hiji doang Gusti, nyaahkeun emak di alam barzah, sakumaha baheula emak nyaah ka kula. Hampurakeun dosa-dosa emak kula Gusti. Sabab Gusti mah lautan hampura geus make basa urang bae, tapi doana make rasa. Coba ge bakal datang. Rasakeun indung di jero kubur senang jasa. Kiriman ti anak datang, kiriman ti salaki datang, kiriman ti dulur datang. Kabeh ikhlas karasa ku hate. Maka yuk urang buka paradigma urang, perbaiki kualitas hubungan jeung nu geus maot. Sababnya merasakan atas apa yang kita kirimkan kepada mereka. Bakal kerasa, masya Allah. Kamu dalam kitab Fathul Ghaib, dalam salah satu kitab dijelaskan bahwa ketika maut, jelema maut,
ruhna cicing di luhureun arwah di luhureun jasad. Ketika ninggal ruh teh telempang jauh wakila dina sungsuhunan wakila cicing luhureun jasad cicing bae. Mamang ninggal misalkan ieu mamang ninggal plek ninggal. Ieu ruhna cicing di luhureun mah. Cek ruh aing ieu keur ngimpi. Mereka tidak merasa bahwa dia sedang mati. Keur ngimpi aing kumaha ge ieu. Jasada dihenep roh di luhur. Henteu kebal datang tetangga cadeuri dulur ceurik ieu ruh ningalikeun cak ruh aing ngimpi ieu ye. Dulur dararata nyahoan ruh mamang. Tatangga nu seuri bae aya, nu ceurik bae aya, nu guling-guling bae aya. Anu tatangga nu kieu bae datang ka urang, begitu datang. Ceurik dihareupeun itu kanggung mah hadegeh paeh puyang aing sabenerna mah. Nyahoan roh. Nu jeung sadikeun bae nyahoan, ieu roh cicing luhureun jasad. Henteu kebal jasad dibawa ka pamandian. Ruh nuturkeun ka pamandian. Urang di pandian, bayangkeun urang cicing mandian. Ngedeng dina gebog cau. Ngedeng dina badogol cau cicing bae urang di pandian urang. Masyaallah. Baju dipake keneh disesuaikeun ku abdi. Uret disesuaikeun. Mulai tinggal sarung doang. Huntuna dikosokan. Matana diberesihan, ceulina dikorek-korek, irungna dikorek-korek, mayit mah cicing bae. Rohnya heuh. Maka sing hade lamun anu ngamandian mayit nu paling hebat lain batur heulan anak-anak na ngamandian. Amil ngarahkeun cek amil sok ceng pandian ku aceng. Jai mah Aceng, Abah Aceng dipandian ku anak mana bunga heungkara. Ih anakna ngamandianna ge, anakna nyelakeunna ge, anakna nu nahlilanna ge. Diurusan, dikorekan. Oh, ieu mah dikorekanana lalaunan mah mun mayit keur dipandian ngorekanana lalaunan. Ieu mah dikorekan make linggis. Wah turang rangsadan mayit. Huntu dikosokan lalaunan bae disiwakan, dikosokan pakai sikat gigi lalaunan. Tapi kudu jadi bersih. Sikat kawat digosrek. Maka lamun aya huntu palsu kan ihtilaf ulama. Cek hiji kaol lamun bisa dibongkar bae, cek hiji kaol lamun matak ngerusak ka mayit teu meunang saayana bae. Huntu palsu lalaunan bae, mun bisa lalaunan bae. Leungeun dileuleuskeunna lalaunan ieu lalaunan. Wih bletok ulah. Dibalikeun mayit, mulai dipandian mayit. Kang, kami mah cenah jalma sugih, mandian make steam atuh elos. Jalma sugih orang suka mulia, make steam atuh elos, taikeun kaluh sembrot teu masalah. Nu penting cai datang ka kabeh awak. Keur carita dipandian lah mayit, dipandian lalaunan. Masyaallah, bayangkeun eta urang. Bayangkeun mah eta mamang di dinya, disarung doang, dijelekeun ku tetangga dipandian mamang. Deuk kumaha coba? Sugih teu pengaruh sugih mah. Mulai mamang dikorek-korek. Masyaallah. Sageusna beres, liang biritna dikorekan ku amil, make kapas sakieu, make kain sakieu dikorek-korek ka jero liang birit. Palangkakanana diberesihan. Beres dipandian, dibawa deui ka jero, mulai ditenden dina baju putih. Ditalikeun, dihendek, talikeun di awak, talikeun di beuheung, talikeun di sirah pocong ngaranna. Sageusna dipocongkeun, pohara jasa, minyak wangi ge dipake. Ngeunaheun mang paeh mamang, mandi di pandian. Baju di pakaian, minyak singit di pakaian, dek tante. Ih, leumpang mang digotong mang. Beusing mamang leumpang sorangan, mamang geus bios ku abi wae digotong. Sieun jelema ge ieu digotong leumpang ka kuburan. Tempat disiapkeun teu ngantri mayar seumur hidup gratis. Teu kudu ngontrak tinggal asup doang. Teu kudu make SKCK. Teu kudu make ijazah asal daek asup ka jero alam barzah. Ngeunaheun ngan interviewna langsung bumukar wanakir. Asuplah urang. Sageusna digotong dibawa ke masjid. Disolatkeun di masjid. Ruh masih nuturkeun jasad. Disyahadahatlah ku kiai. Ieu mayit bagus. Ieu mayit bagus. Geus beres kitu dibawalah ka kuburan. La ilaha illallah, leumpang ka kuburan, ditenden di jero kuburan. Disangharepkeun ka kiblat. Pipina antel ka taneuh, sukuna antel ka taneuh, dibuka seutik-seutik. Diganjelah make naon karah? Make gegelung. Dina beuheung, dina cangkeng, dina tuur, dina suku, makelah gegelung jeung dina sirah. Disangharepkeun karena teu ngaguling maksudna. Kunaon pipi antel ka taneuh ngarah cepet ajur awak urang. Tapi ditutupan ngarah aya sabab proses hancurna awak urang. Balik deui ka taneuh, cicing lah urangnya hareup. Jelema normal, 3 hari kemudian pembusukan mulai datang di beuteung urang.
Ieu mulai busuk, usus busuk, jantung busuk, hajo mulai limpa busuk, ginjal busuk. Poe katujuh beteng mulai melendung, cairan mulai keluar tina bujal, keluar tina sumut, keluar tina mata, cairan kotoran urang nu keur di alam dunia disebut bos. Dipaeh hancur beteng urang. Mulai nyang hareup ka kiblat hancurlah awak urang. Mulai mata molotot poe ka 40 mulai aya pengelupasan di kulit-kulit, tulang mulai radar. Hari ka 100 mulai ngemplek sirah urang. Buk mulai coplok deuk kumaha coba. Anu di dunia disebut bos, kemana bos? Jangkrik bos, tangkorak di jero kuburan. Betul. Sombong di alam dunia, mentang-mentang karak boga motor PCG. Beuh, sohor jasa. Masjid dilewat bae masjid. Jakir motor Grand Max masjid rajin begitu PCG, coba ya. Masya Allah. Kersusah kene mah masya Allah masjid rajin, pengajian rajin. Begitu mereka kaya, sombong ku harta, embungeun. Ketika paeh tangkorak. Ya Allah ya Rabbi, jadi jifah, jadi bangkai, hancur awak urang. Bea kabeh mulai. Naon nu dibanggakeun? Awak mah eueuh nu bisa dibanggakeun. Leungeun nu make cincin, tangan anu make jam tangan, baju anu make baju bagus, baju Oksa, baju Levi's, sendal nu make sendal bagus. Bu komo budak ngora, baju nage 3 second. Buk dirancungkeun, sendal eger. Paeh mah tangkorak mah. PCX ditinggalkeun, pamajikan ditinggalkeun, tangkorak urang jero kubur deuk mah coba urang. Lamun urang teu inget ka paeh urang, reman lah alam dunia. Terus bae urang bablas mancing, terus bae datangkeun ka paeh, diumumkeun di Masjid Al-Ikhlas, parantos mobas di empak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka ya Allah ya Rabbi, persiapkeun kematian urang sebelum kematian datang ke urang. Rarasakeun paeh urang sebelum paeh beneran datang ke urang. Coba ge mamang buka HP yang bermanfaat. Kali-kali nyaran YouTube tutorial kematian. Coba si urang paeh kos kumaha. Mamang rarasakeun mang jam 11 penting lampu kamar paehan. Pasangan kapas diirung. Pasangan kapas dipanon. Beheung pinuhan ku kapas, ceuli ku kapas, buntel ke kain putih. Nyaran HP coba ge selfie. Jepret selfie urang, jieun pasang foto profil we urang. Foto urang di kapasan, kirim ka tetangga, kirim ka grup, geus modar aing ieu. Coba urang deuk kumaha coba urang. Atak urang cetak foto urang teundeun dina buku Yasin. Urang bakal tanggalna kosongkeun, taunna kosongkeun. Mereka innalillahi ngaran urang geus aya, dina geus aya, tinggal tanggalna kosongkeun, taunna kosongkeun, babagi ka tetangga. Bisa aing paeh tinggal geus doang ieu. Ya Allah ya Rabbi, ieu urang ngararasakeun maut sebelum maut datang ka urang. Maka para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kematian Ibu Halimah pelajaran ke urang. Bagaikan beliau memanggil ke urang, sing hade anjeun bakal paeh, antum lana salapun wa nahnu alaikum tabun. Ibu Halimah bener, kami bakal maut. Anjeun geus dipayun, kami bakal nuturkeun ka anjeun. Kami bakal nuturkeun, kami kabehan bakal nuturkeun. Imma wa imma wallahu alam sanu teu heula, nu pasti kami bakal nuturkeun. Terpenting sanu teh heula, nu penting ge ketika maut husnul khotimah, mawa kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nu boga harta ulah sombong ku harta, nu boga ilmu ulah sombong ku ilmu, nu boga turunan ulah sombong ku turunan. Mentang-mentang anak kiai, mentang-mentang anak abuya, mentang-mentang pakai jubah, mentang-mentang pakai sorban, wallahi kula sumpah belum tentu menang kemuliaan. Andai kata kula sengke, kula hasud, sombong, pasti kula dihinakan ku Gusti Allah. Sanajan mamang orang suka mulia, gawena sebagai pangkas rambut, make baju nage pendek biasa, tapi mamang hatena bersih ka jelema, ibadah rajin ka Gusti Allah, mulialah mereka cak Gusti Allah, betul. Maka muliakeun awak urang dengan amal urang ka Gusti Allah. Yuk sahabat oge, sanajan tukang rias, sanajan tukang pangkas, sanajan pegawai pabrik, sanajan urang di pasar, muliakeun awak urang ku ibadah ka Gusti Allah dengan jalan urang masing-masing. Carana kumaha? Tanyakeun ka guru-guru urang, tanyakeun ka guru-guru urang, diajekeun di pengajian. Insyaallah salamat fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah rahimakumullah, dina ieu sim kuring takziah malam kan 40 atas nama Ibu Halimah binti Samad.
Mudah-mudahan anjeunna dihampura dosa-dosana, diterima iman Islamna, dicaangkeun dilegakeun di jero kuburna, sarta menang karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala, sarta mudah-mudahan kami kabeh anu hadir di dieu mudah-mudahan sing bisa husnul khotimah mawa kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ij'al qabraha rawdatan minal jinan wa la taj'al qabraha hufratan min hufarid niran. Allahumma ij'al nikmatana daimah wa dawlatana qaimah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min kulli hali ahli nar. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa wa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakitu bae nu kabeh hatur hampura tina samudaya kalpatan sareng kakiranganana wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.